Karena seorang aya selalu kegelisahan anu kurang dikejar gitu. Aya orang gelisah gitu, tapi dikejar ku urang kegelisahan itu. Terkaitnya peradaban. Karena bagi orang kehidupan orang teh geus naonnya? Cek asana kieu lah. Aing mah geus lamun waktuna cik atuh aing teh geura paeh enak ge. Gitu. Tapi orang syarat paeh urang teh mung dibunuh, mung aya nu maehan tapi yang seperti orang-orang biasa gitu. Mantap orang lamun geus urang geus sampai nepi ka fase kadinya gitu. Sebenarnya capek hirup. Lain capek hirup. Geus merasa naon sih gitu. Hirup teh gitu. Ramenya hirup tuh. Tapi ya di sisi lain ada kesenangan tertentunya. Tapi orang pasina geus meminta terus-terusan lamun orang bakal pimadorotnya ataupun orang waktuna kudu dibawa baliknya orang hayang geura balik hari ini. Seperti itu. Hari matados hirup urang teh. Hari wa gitu senengna pas di masanan kan siga urang gitu. Ayeuna maneh mah nya seneng bagja. Teu siga urang boga ieu. Urang anjing yang bener atuh. Agis deui. Atuh banyo haset ya. Nah, seneng wa jelema siga wa gitu. Guys. Titik pas happy na teh mun kumaha merasa happy teh kan orang lain mah happy karena dugem Lebih ketenangan jiwana teh kumaha. Urang lebih happy kana nyanyi di sawah ngecing di gunung, di sawah atau tempat anu sifatna Tidak rame. ningali harangheng jelema peradaban semakin loba jelema, urang semakin risih kehidupan urang. Iya loba teuing. Bisana ieu urang teh cicing di seperti urang kan resepnya ulin ka kerumunan loba jelema. Asa dungdeng kana sirah gitu. Diajak ka diskotik teh sebar. Lieu gitu nya. Emang pernah gua geus nyobaan mah ketagihan. Nah, tapi nu pentingna bagi urang teh ya karena orang di kebiasaan gitu nya. Pas urang teh, urang aya nu nyindiran nya ka urang, "Mang, ente mah umur teh 25 cenah tapi kahirupan ente asa umur jelema geus 40 50 tahun gitu." Da urang teh nyaho. Saya geus mapan gitu. Dalam artinya geus pikiran teh lempeng wae gitu. matang gitu. Geus matang. Entah mateng, entah teuing gitu nya. Entah jadi kabudak deui. Teuing gitu. Geus minang wahyu. Kata teuing ieu gitu urang nu teh nyaho. Lamun nabi 40 tahun. Urang teh urang kumaha dihayukeun aku jelema, mata urang mah lamun datang tadi jelema anu sifat nganggap urang itu jelemana sopan santun, aing jadi sopan santun. Atau nganggap urang dewasa, bahasana dewasa tapi datangna budak leutik, urang kalakuan jadi budak leutik. Nah, urang nuturkeun jelema anu ngobrol jeung urang, nu datang ka urang. Untuknya urang mah mung katempo gelisahna urang ke orang lain. Mung mereka keresahan ke orang lain, bahkan orang mah bingung curhat ge lamun curhatnya kudu ka sama tak aing ngadu Gus cik urang teh kumaha urang teh jadi naon Gusti. Nah pengacurhatan urang eueuh deui karena urang bagi urang geus teu bisa curhat ka jelema iwati kan nyiptakeun urang sorangan curhat teh sabab urang curhat ka jelema mah ya gitulah caritana Curhat ka Gusti. Karena urang pun kieu jelema kalau curhat ka urang itu urang tidak mau memberikan misalnya atensi negatifnya terkadang kan sebenarnya aing teh anjing saya teh salah gitu ngomong kalakuan gitu gitu mata tapi urang jadinya makanya kuasa Sunda yang geus we cuk aing teh kehidupan sia mah lebih gampang nya lebih lamun maneh tolol mun maneh bodoh sia teh hidup teh ulah kitu karena lamun urang ngadenge curhatan orang lain nya orang enggak bayang we jelema teh oh sia teh ieu kieu tapi kayaknya orang mata kamu semakin loba curhat jelema teh semakin atau semakin loba jelema memberikan informasi ke diri orang itu semakin teka-teki kehidupan teh asa teng gitu. Tapi aya keinginan untuk misalkan loba duit beunghar gitu. Aya pikiran lebih kayaknya atau hayang cukup siga tadi konsep kecukupan. Rasa kecukupan sih. Tapi nafsu urang mah ayanya manusiawi eta mah duit hayang loba urang. Hayang siga batur. Hayang ngebagi lah ka batur karena bagi urang gerak hari ini lamun teu boga duit geus 1000. Karena urang selalu berpikir ayeuna urang sakumaha gede oge, sakumaha boga ide tapi teu boga duit itu moal bisa maju gitu untuk dunia material. Karena dunia ini dibentuk atas dasar materialistik gitu ya. Jadi pemikirannya geus kana duit. Itu sumber utama kehidupan anu ngajalankeun mana. Mata anger di internet lagi orang ulah munafik da anger anjing butuh duit. Jangan butuh duit.
Jangan udah jangan rokok teh mana jangan ngopi mun teu kudu teu dibeli teh mana ngadogan pamere batur seulah ngomong ngapain anu ulin ka imah aing gitu bisa ngeunah Atau ngarepkeun bantuan presiden. ulah mengharap seperti itu bisa mau menang aya hasrat eta mah tetap kurang kayak gitu tetapi hasrat itu bisa dikendalikan karena menghilangkan mah bisa seumur umur ente mah bisa menghilangkan nafsu etanya nafsu dunia nafsu kawewe nafsu ayeuna naon lah mau bisa tapi tugas orang itu bukan menghilangkan tapi kendalikan tempatkan di posisi nu pas namun ente berusaha menghilangkan itu geus melawan sifat manusia jeung melawan kodrati manusia gitu. Karena tidak ada manusia yang bisa membumi hanguskan hal-hal seperti itu yang penting ente kudu menyadari oh benar orang tidak bisa mengalahkan hawa nafsu orang tapi nafsu orang itu kudu ditempatkan di tempatnya tadi ketika orang misalnya yang nafsu kawewe nya geus kawin kan itu sebenarnya menempatkan gitu mun orang ayeuna boga duit sakieu saeutik mahi lobanya sa orang bisa ngukur oh kebutuhan orang yang naon ya udah iwati hidup kudu make kesabaran gitu intina mah sih karena tadi pasangka sih orang selalu mikir kadang-kadang hirup batu teh lebih ngeunah tibatan orang padahal mah sarwawe banu curhat ka aing mata urang mah geus teu mikiran hirup batur geus tempo batur tingali wata cukup didengekeun we urang teh kadang-kadang orang lamun risih itu orang ketika jelema anu sifatna sangeunahna di media sosial itu orang risihna minta ampun sangeunahna kumaha eta misalna anu curhat naon gitu postingan anjing Ngurang maring anu curhat tempat media sosial. tapi orang Pamer. cukup orang maringna soranganeun gitu misalnya iya contoh orang ningali kasus misalnya contohnya FPI dia analisis atau kasus naon gitu naon sih goblok pisan sih geus sakitu we Itu ngajakan batu. nah dalam arti tengajakan ka batur jeung teu berusaha mempengaruhi orang lain untuk sama dengan orang frekuensina terus teu ge kurang di kana media sosial teh da sifatna hirup mah mudagah huripan sebenarnya ente cuma hirup ya tadi cuma boga duit cuma boga awewe geulis cuma loba ayeuna pendidikan tinggi tapi teu hurip kurang selalu menganalisa itu kan dari satu titik maka kurang harus berangkat dari titik yang berbeda dari jadi cekasarna pandangan sudut jelema pandang nu loba berbeda. mikir mah cukup pemikir nih katakan seperti cokolotnya maka kadang-kadang lah saya itu loba ting mikir emang benar-benar terkadang eksekusi apapun itu orang loba ting mikir karena semakin loba mikir orang geus beres ku mikir teh dan geus beres sebenarnya teh kudu dilakukan dia geus angis gitu contoh nya tadi maupun MD gitu orang rek mangkitu ka MD tidak maupun MD teh lamun tekanan teh ti si Jokowi tekanan teh si ieu tapi lamun teh bakal salah ada teh si ieu oh pantes naon di kudu kan tadi kritik yang disampaikan kan geus beres da geus yang mana kabehanana nya tadi mencek si guru gembul makan anger orang itu orang Indonesia itu karakternya munafik semua karakter Lain munafik tadi teh naon anu orang teh oportunis nya oportunis iya munafik iya dan selalu mencari kambing hitam dan orang mah coba mun ente tadi ketika ente gagal ente kan selalu nah situasina kieu coba mun ente dina karakter ente aing teh salah kuduna tong lahir di kuduna Indonesia lain ketika ente target ente nya tidak belum tercapai di 2020 ente teh bisa mengukur kesalahan ente tapi nu diukur teh kunaon urang nepi ka gagal faktorna faktor luar bukan faktor intern teh faktor luar kan geus puguh corona nya faktor intern padahal urang nu anu tidak anu leha-leha tidak sesuai dengan target teh tapi orang merasa usaha orang geus maksimal nah karena dilihat dari intern dan lain di orang lain dan Atau bahkan mana ada dosa gitu. mencari pembanding ya Kan ente maksudnya teh dosa dosa naon nu geus dijieun ku urang. Sangkan ieu ngahambat kana diri urang. tapi Jadi tapakur karena orang numpuna ya efek global lain karena diri sendiri gitu jadi tersampurna lamun orang ningali kahanap terus tersampurna lamun orang ningali kaluhur terus da kaluhur kahanap orang kudu ditinggali matak mun ente hirup ningali kaluhur terus ente bakal moal eueuh cukupna da kata cukup mah ningali kaluhur yang menjadikan motivasi dasar ningali kahanap jadikan penguat dina diri kan gitu contoh tadi ningali kahanap bae urang untung masih kena kieu ge aya nu leuwih ti urang coba mun urang hirup kitu terus mulai ningkat nah kehirupan meningkat nah gitu tetapi anger luhur handap teh urang kudu ditinggali asalkan bisa nempatkeunana gitu lamun urang dina waktu ayeuna nempatkeun keur di handap urang ningali ka luhur mun keur di luhur bakal ningali ka handap kan seperti itu jadi waktu naik
kan Turun. cicing di tengah kehidupan urang benda sifatna manusia coba ku pangeran si Gusti nyiptakeun maneh mah di penengah di saluhureun maneh aya malaikat di sahanapan maneh aya iblis kan gitu bener wae moal disebutna lain jelema atau bener wae mah malaikat gitu. Salah wae da lain Salah wae iblis. da lain iblis maneh mah manusia mah bisa benar bisa salah aya dina antara eta tengah-tengah kehidupan maneh tak kehidupan tinggal pilihan gitu. Sajeroning maneh bener kajeng bakal incak dina salah sajeroning salah maneh kudu rada bersyukur karena bakal mangi nu bener jeung bakal ngaya nu ngajakeun ka kebenaran seperti sajeroning urang ayeuna cager itu so kamu motivasina beda lamun jelema anu gering bersyukurna beda jelema anu bersyukur teh ya Allah alhamdulillah abdi gering gitu karena tina sajeroning gering abdi bakal cager tapi anu gering ya Allah alhamdulillah abdi sehat mudah-mudahan gitu Ente gering. ente gering gitu nah itu kan kalimat diksi nu beda gitu anu dipentana teh tapi kata bersyukurna dasarna sarua di sajeroning cager bakal gering sajeroning gering bakal panggil jeung cager eta sifatna hirup cager nu sabenerna mah. sabarna hirup nu sabenerna mah maneh nu teu apal sakitu hirup nu sabenerna Maksudna aya kata ikhlas apal teh maneh Ikhlas. berat katana unggul Apa kata Makana ikhlas? Ikhlas adalah ketika kita lamun menerima hirup anu bener mah hirup anu dicatat hirup anu sejatina hirup ente nu teh nyaho teu bisa ngadeskripsikeun kana kehidupan ente selama ente bisa ngadeskripsikeun kana kehidupan ente hirup topeng anu ku ente ditamengkeun ka orang lain anu ditampilkeun ka orang lain sebab kesejatining ente mah pernah dibejakeun ka urang seperti kata ikhlas nya kehidupan ente rek mere rek naon bahkan ente mere ge teh nyaho ka saha-kasahana jeung merena ge sabaraha teu apal teu dibalitukeun na hirup ente kata ikhlasnya. eta kata dasar ikhlas hirup anu bahasana cukup teuing geus eta kuncina tingkatan dina hirup sebabna naon ente ditanya deh ente punya target seperti itu kenapa nya urang mah ki eta pembenaran dina diri ente gitu apapun ku ente disampaikan ke urang ke siapapun itu tetapi bukan berarti kesalahan totalnya ente menyangkal teh tetapi aya benerna aya dileuwih-leuwihna eta teh gitu karena sifatna manusia tidak mau disalahkan tidak mau urang teh ditekan tidak mau pokoknya yang ketempo naon sebutna mun hareup penjelema hade teh perfeksionis seperfect lah hade gitu prinsip urang hirup urang teh sarua urang oge gitu matak tadi kalimat dasarna urang mah hirup kumaha nu datang mun nu datangna jurig aing bisa bahasa juri gitu lamun nu datangna jelema soleh hayu jeung jelema soleh mun datangna misalna ngobrol ke non anu sifatna gelisah berarti urang kudu jadi jelema anu sifatna bisa menyelesaikan permasalahan jelema nu curhat ka urang sedangkan untuk menyelesaikan permasalahan anu curhat teh gampang tinggal malikeun kata diksi jadi pertanyaan itu jawaban jeung solusi Contoh. nah contoh duh hirup urang teh misalnya boga duit gede tapi bingung karena naon duit urang nya coba balikeun deui kabingung eta kusaha diciptakeun aku ente karena ente teu bisa ngelola karena keuangan coba ku ente kelola keuangan kan simpel investasi kan diajaib. nah itu bisa seperti itu Jai. maka pakailah buka warung sia deposito seberapa pasti 200.000. geus balik modal misalnya Minus kene. contoh ente tina jodohnya nulis saham naon mana urang itu ngitung jodoh Jodoh itu yang bukan sifatnya materialistik Bareng wae. bagi urang karena jodoh dalam arti materialistik mah geus puguh Terus naik 400. awewe ya secara material wujudnya wanita tapi jodoh anu makna anu lebih tinggi itu dina berasa mika dede mikanya mika ulah mika asih mun maneh geus ngarasa nyaman mika dede mikanya mika ulah cing mika asih ulah nepi ka dipikeun cantang teu maneh manggih deui Dah, manusia eta anu pisan. mika dede mikanya mika ulah cing mika asih Sakir sia teh. makanya aku rasa Kurasa. bahasa rasa lain bahasanya diungkapkan Tungku bahasa panon gitu karena Allah jadi bahasa rasa mah kieu deh bahasa rasa mah lain duh cek perasaan orang teh eta geus lain bahasa rasa cek perasaan orang mah si awewe teh bager tah eta teh beda eta bohong bahasa lisan aing bohong bahasa rasa mah cukup ente sorangan nu nyahoana teh
jeung mana ketika panggil teh geus teu bisa dibahasakeun ku ente eta tingkat nu paling tinggi ieu barat ayeuna wujud Tuhan ku maneh mau bisa kadeskripsikeun Berarti pertanyaan orang kita tadi itu semuanya itu bohong. dibuat-buat ku ente kan Kalau bikin orang lebih liar. iya gitu karena kehidupan mah ibarat kata teuing gitu sebenarnya da eta geus nyaho jawaban sabenerna nya geus kudu dipertanyakeun Itu kan dipertanyakan. hanya menguji menguji kehidupan orang Berat, lain. berarti orang itu cuman neangan pembanding. pembanding dan ente akan berusaha mengajak orang itu harus satu Frekuensi. menguatkan pendapat ente tapi orang datang harus membantah Oh nyeri ini. itu Lain ngayakinkeun. lain meyakinkan seperti itu simpelnya hirup Itu guys. mun orang datangna sama ente paling kali bata tah setuju euy kehidupan orang ente semakin gitu orang akan semakin itu kebetulan orang akan semakin namanya lah ente semakin membenarkan kelakuan ente tak orang mah resep dina teka-teki kehidupan karena hidup itu adalah teka-teki bidak catur sih orang oge sahebat-hebatna ente jago main caturnya hebat kene ente nyiptakeun permainan catur gitu mau bisa ngelekeun Kita hajun kayaknya. Versus AI. Versus AI. Nah, udah